Kadanan cara Imam Hanafi di Baghdad. Masya Allah. Kula pernah zarah ke Imam Hanafi geus teu bisa ngomong ku kumaha jauh di Indonesia datang ke Baghdad haju zarah ke Imam Hanafi hese ngomong urut teh ceurik. Sedih ieu mazhab anu luar biasa. Masya Allah ieu masjid di hulu masjid makam rame di zarah. Ya Allah ya Rabb. Distika caritakeun istimewana ulah dicaritakeun Imam Hanafi mazhab hajujuh zuhud. Boga murid ngaranna Abdullah ibnul Mubarak. Abdullah bin Mubarak murid Imam Hanafi tatadina nyana keur ngagitar bae awalna. Nyana boga alat-alat band. Ngagitar nyanyi, hiburan luar biasa. Sekian tahun nyana hiburan. Sore-sore nyana ngagitar jam 11 sare. Jam 1 nyana ngimpi kapanggih jeung hewan-hewan nu paling aneh aya hiji manuk maca Quran. Dina impian teh manuk maca Quran. Paseh maca Quran. Cak Abdullah bin Mubarak, si manuk bisa maca Quran. Ditanya bisa nembalan. Lamun di impian manuk bisa maca Quran apa sih? Coba dengekeun sieun. Ayo lam yakunil tamat 1 juta ya. Lam yakunil. Ya. Ku yakin-yakinna teu talar wani mayar 1 juta. Asana nya bulak-balik di alladzina teh tah. Alam yakunil mah pohoan bayaran. Kula ge teh lam yakunil asal teh dibaca bae saminggu pohoan. Kula bae pohoan bae asalna komo sieu. Ah geus. Bakari 1 juta ya ayo didengekeun ku aing. Moal talar cenah. Ieu manuk dina impian bisa maca Quran. Masya Allah karim. Didengekeun ku nyana maca Yasin, didengekeun deui maca Tabarak, maca Waqiah. Masya Allah, dina impian ceurik. Hudang, begitu hudang nyana ngarenung. Manuk maca Quran aing nyanyi. Langsung neuleuh ka gigireunana, gitar dicekel langsung dibantingkeun ku nyana. Goblok sia gitar ngaganggu ka aing. Suaker bae. Peupes belah ajur. Drumna ku jana langsung dibelem. Seluruh alat-alat musik dibelem ku jana. Aing isin ke manuk cak jana. Manuk maca Quran aing nyanyi. Langsung nyana neangan pondok pesantren. Asuplah teu kacaritakeun sababarahana panjang ka ieu menang di dieu ngaji sekian bulan pindah. Terakhir can seubeuh cak jana. Bisa baca kitab bahkan geus bisa tulis jang sakadal kurang karang tetapi batin resep bae kana dunia jeung teu meunang aya nu nyarekanan haju deuk marah bae ieu jang ngalunakeun batin ieu neangan ayalah nu ngabejaan tuh di Baghdad Hanafi datangnya anak ditu Masya Allah disambut ku Imam Hanafi model Imam Hanafi geus nungguan we di lawang bakal datang murid piwalieun pan ari kiai nu hebat bakos gitu pernah Haji Pede deuk pesantren kiaina ngonci maneh iya wah ieu mah pibajinganeun jakeuna ieu Kitulah Imam Hanafi waliun min auliyaillah. Langsung kieu bae begitu datang. Oh iya pi murid percis. Oko Syekh Nawawi masantren ka Purwakarta kan ditungguan ku guru. Ya Allah ya Rabb. Masya Allah kan. Oko Syekh Abdul Qadir Taj Abdul Qadir dek masantren ka guruna pan ditungguan ku guruna. Oko Imam Syafi'i dek masantren ka Imam Malik. Imam Malik teh geus nungguan bae bakal geus ngabejaan di Madinah bakal aya murid kula ngaranna Syafi'i wari di Mekah keneh engke bakal jadi wali Allah geus dibejaan kos kitu. Begitu datang ke Madinah Imam Syafi'i disambut ku Imam Malik. Ieu ge sarua
Imam Hanafi geus kieu bae. Ya Allah, ya begitu datang disambut murid. Kaget Abdullah. Jih. Pan nyahoan sih. Langsung begitu diuk, "Mama, kok kula disambut emang geus apal?" "Geus, sano ngabejaan." Allah. Wih, mantap cak ini. Iya karak guru cak ieu. Aduh, ngaran kula saha cak Abdullah bin Mubarak. Ke. Mama kok apal bahwa kula Abdullah bin Mubarak? Moal nyaho maneh mah urusan ruh. Ruh mah batalina jeung batin. Layaripul wali ilal wali, eueuh nu nyaho ka wali kecuali wali. Kula geus dibejaan bahwa maneh teh pi wali. Langsung ceurik harita keneh. Kula mah ulah disebut wali, kula mah gitaris. Kula mah pemain bukan nyanyi. Ulah loba tangga Imam Hanafi tungkul deui. Gitulah ahli Allah, masya Allah karim. Belajarlah Abdullah bin Mubarak belajar batin, geus lain ngaji sorok, lain ngaji nahu, lain ngaji fikih. Jago Imam Hanafi tapi geus teu ngaji eta. Langsung ngaji batin, zikir, taqarrub. Luhurlah Ibnu Mubarak. Murid kesayangan Imam Hanafi hiji, murid kesayangan Abdullah bin Mubarak urut penyanyi. Tidinya Imam Hanafi maot nu tenar Abdullah bin Mubarak datang ke di Ihya, di kitab Ihya ditulis nyana ketaqarrub nu anu naon ngaranna anu ibadah haji sabaraha sakean nu diterima sabaraha eta kan Abdullah bin Mubarak murid Imam Hanafi. Unggal kitab didongengkeun asal bab haji eta. Ya Allah ya Rabb. Cerik datang ka nyana cerikna akhirna taqarrub ka Gusti Allah. Gusti haji abdi sabaraha ku karunya-karunyana ka umat anu teu ditarima kajen abdi nu ulah ditarima bikeun ka umat Gusti anu teu ditarima abdi jadi tumbang. Saha kiai nu posel kos kitu? Saha kiai nu modal kos kitu? Dia sih mau bolak-balik ke pendopo bae pan. Dibere duitnya seperti duit 300 juta gadean sorangan. Nya ka neraka nya leutik diberena. Ya Allah. Dah Abdullah bin Mubarak kacaritakeun ka Mekah. Gus kadenge di Mekah. Abdullah bin Mubarak di Baghdad rek ke Mekah. Masya Allah. Genjleng sa Mekah. Kebenaran pamajikan Harun Ar-Rasyid keur aya di Mekah. Begitu Abdullah bin Mubarak datang ke Mekah, Mekah sepi eueuh nu tawaf. Mekah sepi eueuh nu di pasar. Pamajikan Harun Ar-Rasyid nanya, "Ai ieu Mekah sepi amat, ai ieu pasar sepi amat, kamarana ieu jelema?" Dibejaan ku penggawana permaisuri hampura menyambut kedatangan Abdullah bin Mubarak. Cak permaisuri teh aku hebat amat sih datang ka disambut sa Mekah, datang ka nu tawaf teh sepi. Emang saha sih manehanana? Wallahu alam ngan seperti eta lah. Coba kula deuk datangan ku permaisuri datang ka itu dikawal. Mubarak geus datang ke Mekah. Jelema ribuan. Nyana assalamualaikum. Salam. Teu bisa nanya nyana. Ku simak-simakna ka Abdullah bin Mubarak. Akhirna nyana memberanikan diri nanya ge bari ngageter-geter. Henteu ka Abdullahna. Nyana nanya teh ka hadam-hadamna nu aya di sisi. Kula mah nanya kieu doang naon sababna ieu Abdullah bin Mubarak ti Baghdad ka dieu kok urang dieu nyambut kabeh make sasalaman kabeh jeung haju kabeh dararepa emang saha? Cak hadamna teh ieu mah kiai cakna.
Kok ai datang salaki kula mah raja biasa-biasa baik? Salaki kula kan raja. Segala rupa kan diaturna ku raja. Kok datang salaki kula mah bahkan kula permaisuri bariasa baik. Kok datang saurang bae ge kudu sepi Mekah aya naon sih? Kok perbedaannya jauh amat? Cek hadamna Ari Kiai Abdullah bin Mubarak mah nyana mangurusan para arwah-arwah roh-roh. Komunikasi jeung para arwah-arwah nu geus mararaot bisaeun ngurusan roh-roh nu karirup nu tatadina teu aya cahayaan ngobrol jeung nyana bisa bercahaya nu tatadina teu nyahoeun ka Allah bisa nyaho ka Allah nu tatadina Kristen nu tadina Yahudi ngobrol jeung nyana bisa arasup Islam ieulah ahli ruhani ngaranna Abdullah bin Mubarak dipake karindu ku jelema ari salaki anjeun mah raja ngan sakadar ngurusan zahirna hungkul urusan zahir mah ai dihareupeun mohon ditakung-takungeun mah ngahituta. Waduh cak permaisuri oh kos gitulah iyalah ngaranna Abdullah bin Mubarak. Masya Allah ai kos gitu bantu coba kula dek minta petunjuk sok langsung nyana datang kadinya langsung ditebak cek Abdullah bin Mubarak wahai permaisuri namun maneh hayang jadi ahli Allah eureun jadi rajana eureun jadi permaisurina maksudnya jadi permaisuri kerajaan ibadah ka Gusti Allah moal bisa ibadah maneh satungtung jadi raja jadi ratu kahalangan ku nafsu maneh eta nasihat kos kitu mah jaloba nu sabenerna mah tetapi kulantaran ikhlas nasihatna ceup asup ka jero kalbu ceuri bebeja ka Harun Ar-Rasyid langsung nyana menghadap begitu menghadap cerik sarua bae. Jadi ahli-ahli Allah mah seperti kos kitu. Lalagaan lu calece lamun di urang deuleu Gus Dur lalagaan lu calece. Wari deuleu Habib Lutfi lalagaan lu calece ulah sembarangan Habib Lutfi. Lalagaan lu calece jeung kula jeung biasa jeung sagala batinna geus hese dijaglag. Hese dijaglag kadang-kadang kula di dieu jana ngabejaan anu kok nyahueun bae. Nyahueun bae. Aya nu usul, coba Haji Pendi lagi apa? Enggak ada kerjaan, ngapain juga nanti. Nebak-nebak kayak yang gitu. Jangan lagi nyawan atuh, tepuk cak-cak nanaonan. Nah, ialah seorang hamba Allah, ahli Allah, Abdullah bin Mubarak. Begitu ke Mekah langsung tawaf, sa'i dan lain sebagainya, tadarru ditaluturkeun ku jelema. Tidinya manehanana balik begitu balik geus ngampar di lemburna kabeh mengharapkan kepulangan Abdullah bin Mubarak begitu datang carerik ku bunga sebab naon eueuh petunjuk seakan-akan mun eueuh nyana eueuh lampu pohara Abdullah bin Mubarak kulage waktu keur ka Mekah teh atakan jelema carerik tah Careri kabeh set aya nu ditanya ku kula. Sia kunaon sih cerik nu sabenerna? Kula yang milu tuh boga ongkos. Atuh lain deui tah mah goblok teh jelema. Cerik sugan teh sedih orang yang milu. Si ieu mah kan milu ya si ieu. Atuh balik ti Mekahna teh ngajual sawah. Mayaran hutang. Hayang-hayangna milu nya na kajen cek nya teh geus lah pokona ngahutang tanam salah eta mah haji. Kamu ulah boga hutang. Endaan hutang geus kajen geus mah geus banyak kula dek Mekah ngajual deui sakjana. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah datang ke Baghdad sambut caririk bunga lantaran aya deui jang nanya kuari ge hese jang nanya urang hese kuari jang nanya coba lamun nanya ka Kiai Haji Supendi Haji kula ieu nu kredit menang tuh menang jadi kredit ayo terus guys pokoknya mah tanggung jawab aing ke di akhirat bobo. Haji Fendi kula ieu aing ngadegeun ki uci mah sudah eta HP pun kumaha lamun meuli HP beli kula sok diakurkeun jeung nyana urang mah urang bae geus pokona
geus hayu geus beuli cak aing beuli engke. Engke ge di akhirat ge cek nya tuh beda ieu. Ku ari urang dahar bareng, ngaji bareng, segala rupa bareng. Nyana nu nganasehatan. Di akhirat mah tuh nya namanya ana urang urang. Nyana ge nyahoeun. Nyana ge nyahoeun tah urusan kos kitu mah. Tapi eta keukeuh jasa kos kitu bae tah. Heran robah-robahna. Iyalah begitu datang dari Baghdad, Masya Allah disambut ribuan jelema bari cerik bunga. Alhasil langsung didoakan sekaligus ku Abdullah bin Mubarak jelema bubar kabeh. Abdullah bin Mubarak tadarru deui ka Gusti Allah, ya Allah ya Rabb, jelema nu sakieu lobana mengharapkeun barokah ti abdi padahal mah abdi mah hanya sebuah abdi lah sapira abdi. Ieu mah ganjaran ibadah haji Gusti deuk dibikeun ka hamba-hamba Gusti anu halaladir kajeun abdi mah deuk dikanarakakeun. Ya Allah. Eta jelema bisa kos kitu tah. Pada Aisyah mah ngadoan lain ya Allah ya Rabb abdi kasorgakeun, abdi sugihkeun, kajeun tetangga mah ka neraka ge. Kan itu doa belon ya setau bulan. Ngadoa. Itu mah doa belon bagus itu. Sakalina ngadoa ya Allah sugihkeun abdi agdini tetangga mah pakirkeun. Nailah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Jang cermin urang luar biasa Imam Hanafi ahli Allah mazahibul arba'ah boga murid Abdullah bin Mubarak murid kesayangan anak ahli ruhani diangkat kutub waliyun min auliyaillah. Tah cerita tentang muridna bae tentang ka Iran, tentang ka Mesir, tentang ka Syam, tentang perkumpulannya di Libanon. Wah luar biasa Abdullah bin Mubarak. Nah ieu keur carita ka Mekah nage seperti eta. Nah ieu patali jeung kepulangan haji pun alo mudah-mudahan urang kabarokahan. Mudah-mudahan urang kacepretan doa-doana. Nyana mantes pahareup-hareup jeung Baitullah, pahareup-hareup jeung Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kayana sakitu sakumaha tadi kula dongeng Abdullah bin Mubarak anu luar biasa.